Urang teh keur aya bisnis pi. Sugan atuh maneh boga info euy. Bisnis naon? Aya nu butuheun tanah, keunian imah, tapi cenah hayang anu babari akses. Kebenaran pisan ton. Aya nu rek ngajual. Aslina, Asli ton dari mana? aksesna babari teu. Babari akses mah sisi jalan pisan. Wah, anu bener. Seberapa meter luasna? 400 meter mun teu salah mah ton. Wah, atuh 400 mah cocok. Urang tawarkeun heula coba deuh. Oh, sok we tawarkeun heula. Halo, Pak. Iya, anu kamari Bapak meriokeun tanah teh ya. Saurna teh aya, Pak. 400 meter, akses mah gampang. Sisi jalan pisannya. Sisi jalan pisan ton pokokna mah. Sisi jalan pisan, Pak. 400 meter itu seberapa pi? 400 ka hiji ton. Hah? Maksudnya? Oh, pokoknya 400 meter ka meter sisi jalan pisan ya pokoknya mah. Goblok atuh eta mah trotoar ari maneh. Kuduna ge tanah keur nyeun imah lenek nyeun gang. Dek cenah ngemper ai maneh jelemana sisi jalan. Engko hayang mah aksesna babari. Eta mah pasti babari. Sisi jalan pisan. Maneh mah ngerakeun urang, aku urang jelemana si telepon. Terus aing teh hayang mau jeung maneh ah. Udah mana mah bisnis we aing teu katempo aing ke barang gawe. Tong ngambek atuh ton. Hampura atuh. Tong ngambek atuh. Goblok goblok ngambek mah ah. Tuh peduli.